Nah, sok sia di tes enak ku Uwa. Celana aya celana can nonton dangdut maneh teh kumaha sok dipecakeun ayeuna. Heeh, baju dangdut di. Teu make sendal pangarupna. Awas ya mang bismillah heula naon teh. Ampun wa. Oh, wa slogan lain kitu. Ampun wa. Goblok teh. Ampun. Lain kitu sok geran ucrug. Lain urang wae kamari da situ kitu. Sok lain kitu. Kumaha sok. Nah, urang era ku indung mararaneh sia sok ayeuna kumaha maneh cara ngajina ayeuna sok. Tidak, urang dibawa ku itu wa da. Tadi moal ngiluan diajak. Anger we mah geus saruana panghareupna karena nonton dangdut teh. Sia nu panghareupna teh da geuningan nu pamawana teh bae. Ampun wa. Bet nuduh ku sia. Bet ngaji we teu eucreuk keur dangdut panghareupna becek meh sia ge saruana. Sia sia ge saruana di. Goblok ngebangun panghareupna keur dangdut panghareupna ngaji momo. Fawailu lilil mursalin. Oh kitu nya. Karek nepi dinya sia teh ngaji teh. Da lain kitu sebenarna mah. Atuh da hese wa. Nya piraku. Urang era ku tetangga ngaji sabelah. Geus baharisa, narisia mah buku belet-belet teuing. Kana dangdut jeung dangdut we Gusti nu Agung. Sok deuleu deui nu bener. Teh eta deuleu di ka dinya. Bet deuleu kana beungeut aing. Aduh. Nah bet gagaro kitu da lain kitu sabenerna mah diajarkeun teh. Goblok teh sok deuleu deui. Nya ke heula atuh hese ieu teh. Sia mah dah lain deuleu di ka dinya kalah nu kana aing. Cungur mah teu apal. Tah ieu ku aing teh kana beungeut mah piraku mah. Ngagebugan teh aing sangkeleungeun. Wala yakutu wala wala mil Kitu. Bener kitu. Kela tua. Sok sia piraku mah urang kudu kumaha deui ieu kamararaneh teh. Teu habis pikir, tes lagu mah ampun sia ka aing teh. Urang kudu kumaha ngajarkeun maraneh. Aduh, kudu piraku deui sia teh. Gusti nu Agung Maha Suci, kudu kumaha tebat ka pangeran aing teh. Ngajarkeun maraneh kudu kumaha deui. Tua. Allahu Akbar. Lapar. Karena dangdut panghareupna. Pasti sia mah di tes dangdut mah pasti pang bisana sia mah. Goblokna teh. Gusti nu Agung ku capek leungeun aing ngajarkeun maneh mah. Goblok teh kudu kumaha deui urang ngajarkeun maraneh teh. Tah ieu mah sia ka ditu ka Bimin. Sugan urang nyawer urang nu keur receh ka ditu jeung nyawer. Ngarti sia sok ka ditu ka Bimin tah. Sugan can beres. Sok sagala ditu sia hideung. Tukeran recehna.